istifadata wal hassa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad du'a ilal huda wad dilalata alal khairi ibtigha amarbatihi wa sawabihi wa kurbi. Urang moal hasil ilmu anginku genep perkara hiji kacerdasanana pek gunakeun saenyana kudu luhur sumangetna sabar jeung apik akhlakna kudu tekun diajarna jeung kudu cukup bekelna guru nu bener ahlina waktuna ge kudu lila santri teh calon ulama neruskeun tugas anbiya mangpangju menang guruna aya kasempetanana kudu hasil sadayana. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin Allahumma aftah lana bi futuhil arifin Allahumma aftah lana bi futuhil arifin waj'alna min ibadika sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah ke-121. Mata tolabta ing dalem kapan-kapan murih sira iwadon ing gaganti ala amalin ing atase amal tulibta maka den purih sira biwujudi sidqi kalawan anane bener fihi ing dalem ieu amal wa yakfi lan cukup al muriba ing wong kang mangmang apa wijdanus salamati anane salamet. La tatlub ojo murih sira la tatlub ojo murih sira iwadon ing gaganti ala amalin ing atase amal. La tatlub ojo murih sira iwadon ing gaganti ala amalin ing atase amal. Lasta kang ora sira lahu kadewe ieu amal iku fa'ilan kang midamel. Yakfi cukup minal jazai saking wawales laka kadewe sira alal amali ing atase amal an kana opo an kana yenta ono opo an kana yenta ono Allah lahu kadawe amal iku
iku qabilan kang narima. Iza aroda tatkala ngarepaken Allah ayyudhiro ing yenta mertelaaken Allah fadlahu ing karuniane Allah alaika ing atase sira khalaqa maka ngadamel Allah ing amal wa nasaba lan nganisbataken Allah ing amal ilaika maring sira la nihayata ora katog iku maujud lima zammika kedewe piro-piro cacat sira in arja'a lamun ngabalikaken Allah ka ing sira in arja'a lamun ngabalikaken Allah ka ing sira ilaika maring sira gitu anjengan sanes nya ilaihi tawa ilaiha gitu kayak boleh lepat in arjaka ilaika sami sanes anu luhurna in arja'a ilaika in arja'aka ilaika in arja'aka sami sadaya sami in arja'a lamun ambalikaken Allah ka ing sira ilaika maring sira laras kata hartos wala tafrug lan ojo lan ora rampung opo madaihuka wala tafrugu lan ora rampung opo madaihuka piro-piro kabagusan sira in adharo lamun meretelaaken Allah judahu ing lomane Allah alaika ing atase sira kun becik salajengna kun bi awsafi rububiyatihi muta'alliqun manane kun becik ana sira bi awsafi rububiyatihi kalawan pira-pira sifat kapangeranan Allah iku muta'alliqun kang nerima cumantel wa bi awsafi ubudiyati kalan kalawan pira-pira sifat kahambaan sira iku mutahaqqiqon kang narima nganyataken 120 genep manaa nyegah Allah ka ing sira antadaiya ing yenta mengaku sira ma ing barang laisa ora ieu ma ikulaka tetep milik sira mimma saking nyatane saking barang lil makhlukina kang tetep milik pira-pira makhluk afayubihu mangka ana ta ngawenangaken Allah laka kedewe sira antadaiya ing yenta mengaku sira wasfahu ing sifate Allah wa huwa hale utawi Allah iku rabbul alamin kang mangerani kang ngaratui pira-pira alam 127 kaifa tahruku buhale kaya opo ngobong atawa dimajhulkeun tiasa rawasna dimajhulkeun
Kaifa tukhraku buhale kaya opo den obong laka kedue siro opo al awaidu piro-piro kebiasaan. Wa anta hale utawi siro iku lam takhrik ora ngobong siro min nafsika saking nafsu siro al awaida ing piro-piro kebiasaan. Masyanu ora utawi tingkah kang bagus iku wujudut tolabi anane pamurih. Inna masyanu angin pastine tingkah kang bagus iku antar zako yen tak den rizkian siro husnal adabi kalawan baguse tata krama. Ma tolaba orang muri laka kedue siro opo syai'un suwiji-wiji mislul idtirori kang saumpamane puyang payeng atawa kabutuh. Wala asro'alan ora kang leuwih gancang iku maujud leuwih naon gancang teh gegelisan dan ora kang leuwih gelis iku maujud bil mawahibi kalawan piro-piro paweweh ilaika maring siro misluz zillati kang saumpamane hina wal iftikori lan narima butuh. 130 lau annaka lamun satuhune siro iku la tasilu ora wusul atau ora teka siro ilaihi maring Allah illa ba'da fana'i masawika angin ing dalam sawise lebu ing dalam sawise ruksak piro-piro kaalaan siro wa mahwi da'awika lan lebur piro-piro pangaku siro lam tasil maka ora teka siro ilaihi maring Allah abadan ing dalam salawase. Walakin lan tatapine idza arada tatkala ngarepaken Allah ayu sila ing yen ta nekaaken Allah ka ing siro ilaihi maring Allah ghatta maka nutupi Allah wasfaka ing sifat siro biwasfihi kalawan sifat Allah wa na'takalan sifat siro bina'tihi kalawan sifat Allah. Fawasola mangka nekaaken Allah ka ing siro ilaihi maring Allah bima kalawan barang minhu kang tetap saking Allah ilaika maring siro la bima ora kalawan barang min ka saking siro ilaihi maring Allah. Bismillahirrahmanirrahim. 120 hiji pangajengan kawitan punten. Bismillahirrahmanirrahim. Mata talabda iwadun ala amalin tulibda biwujudi sidqi fihi wa yakfil muriba wujdanus salamati. Apabila engkau menuntut imbalan untuk suatu amal, maka engkau pun akan dituntut untuk melakukannya dengan benar. Dan bagi orang yang meragu, cukuplah baginya mendapat keselamatan. Jika salik menuntut imbalan dari amal ibadah yang dikerjakan, maka Allah akan menuntut kesempurnaan dalam ibadah tersebut. Padahal adanya keselamatan dari macam-macam mara bahaya sudah cukup untuk meyakinkan orang yang ragu bahwa Allah memberi limpahan atas amal ibadah.
Bukankah banyak bahaya yang mengelilingi kita? Sebagai contoh, ketika sedang tidur, siapa yang menjaga telinga, hidung kita dari dimasuki semut atau serangga lain? Allah yang menyelamatkan kita. Apabila kita menuntut imbalan ala amalin terhadap amal yang telah kita lakukan, tulibta biwujudi sidqi fihi, maka engkau akan dituntut untuk kesempurnaan amal tersebut, untuk benarnya amal tersebut. Ini berangkat harus dari kesadaran diri sendiri. Selama ini kita kalau beribadah, termasuk saya sendiri, masih berada di kelas kuli, yaitu setiap beramal selalu ada harapan imbalan atas amal tersebut. Contoh, sholat duha hayang beunghar, sholat tahajud hayang beunghar deui wae. Heuh, mana terserah. Maca waqiah hayang, maca sholawat hayang, hadinya we pasti aya imbalanan. Dituntut imbalan, nuntut imbalan, sehingga sok muncul weh keretek dina hate masing-masing kunaonnya urang teh maca waqiah getol unggar sore sakali jeung doana, tapi hirup teh kieu-kieu wae. Kunaonnya urang teh tahajud getol tapi darajat teh teu naik-naik, anger we kieu-kieu keneh. Mun imbalanana dina bidang kadunyaan, atau bisa jadi imbalannya dalam bidang ma'rifat. Pernah ada seorang ikhwan, bapak-bapak curhat, memang sehari-harinya jadi itu orang lembur, getol, khotaman getol, bahkan ba'da subuh keluar di masjid deh jam 6:30, da eta sok ngantos heula isyraq di masjid. Nya khotaman tiap ba'da maghrib jalan getol, bahkan ditambah jeung ba'da isyana sabadari dafnil bala. Timbul we pertanyaan, kunaonnya abdi teh ieu teh rarasaan mah cenah sakabeh amalan di pangarsa Abah teh geus diamalkeun, tapi kieu-kieu keneh wae cenah hirup teh asa eueuh peningkatan boh dina kamaripatan cenah da anger we kadang eta teh sering keneh pohona keur salat loba keneh malaweungna, da ari kahayangna kumaha kitu mang, da ari kahayang mah teu salat teh manteng we terus hate teh naon teh khofi ka Allah tina ladang eta teh. Walaupun beda kelas, nu kelas kahiji mah tadi ngarepkeun teh imbalanana kadunyaan, nu kadua mah imbalanana teh ma'rifat. Sami we duanana oge berarti masih keneh ngarepkeun imbalan tina amalan anu dilakukeun. Lamun urang sok aya keneh sifat dina hate ngarepkeun menta nungtut imbalan ka Allah tina amal-amal nu dilakukeun, tulibta biwujudi sidqi fihi, maka kade bisa jadi Allah nungtut kasampurnaan dina amal urang. Contoh Juragan Agus, sebutlah anjeunna teh penggemar cincin, penggemar batu ali,
Hiji waktos torojo si Asep nyuk sumping ka Juragan Agus bari jeung nyanyanak cincin nu bade dipasihkeun. Cek si Asep, Juragan ieu mangga ieu cobi ieun masihan kanggo Juragan. Naon eta Asep? Ieu batu naon ieu? Batu bacan baheula atawa naon deui eta mah geus teu usum. Zaman wulung baheula inget keneh. Wah. Oh, cing kadikeun atuh urang pake. Nya tos teh dianggo ku Juragan Agus eta si cincinna teh. Cicing keneh wae si Asep teh teu balik-balik. Aya naon deui Sep? Kunaon can balik wae? Pan ieu ngantosan bayaranana Juragan eta teh hoyong dibayar. Si cincin teh lamun tadi awalna si Asep mere nana teh geus mere ditarima pasti ku Juragan Agus ge da moal nolak kana pamere batur ngan kulantaran nu merena nungtut bayaran pantes teu mun Juragan Agus teh nungtut deui ti si Asep. Oh atuh lamun kitu mah da ieu watangna kirang cocok ieu jeung Amang ieu. Tak ieuna hayang tina entong tina naon ieu mah atuh tina naon teh paroho deui nya eta baheula mah keur resep harapal. Naon teh nu bodas teh? Alow naon? Hah? Heueuh lah. Paroho deui. Watangna entong tina ieu hayang tina perak. Nya sok ganti heula tina perak terus ieu dina sisina hayang ditaretes ku inten. Cek saha teh? Cek Juragan Agus sok lamun rek ngajual gua beli tapi hayang sesuai jeung kahayang urang. Nya kitu deui Allah ka urang. Cek urang teh ya Allah ieu abdi nyangakeun tahajud. Nyangakeun tahajud tapi abdi hayang naik darajat. Meureun cek Allah teh heug atuh. Dalamun kieu mah ye mangga ya Allah nyangakeun ieu tahajud sadaya-daya tangtos seueur kakirangan wios teu kedah di imbalan oge teu kedah dibayar. Meureun cek Allah sok hadiekeun. Hadiekeun urang tarima. Ngan kulantaran ditungtungna ya Allah abdi teh hoyong naik darajat ku tahajud teh sok atuh benerkeun tahajudna. Aya rek ngajual mah sok dibeuli tapi sing bener. Salatna kudu sesuai kahayang dewek. Salatna sing khusyuk di awal nepi ka akhir tong poho ka kaula tong waka inget kana imbalan ingetna kaula we heula. Syarat jeung rukunna jeung bener. Mun tina ngaji Quran sok jeung bener makharijul hurufna panjang ponokna. Nu utamana eta hatena sing ikhlas kitu tah cek Allah teh meureun. Tina hikmah ieu teh lamun urang teu sopan ka Allah nungtut bayaran tina amal pagawean maka Allah bakal nuntut kasampurnaan tina pagawean urang. Padahal sim kuring pribadi salami ayeuna umur 34 tahun asa can aya amal anu sampurna taruh dina salat ti mimitinder salat umur 15 tahun dicanak balegna asa can pernah aya anu pantes ditarima gitu dina harti teu bener lah salatna teh khusyukna leungit encan lamun kerusuh mah duka tartib duka henteu duka tumaninah duka henteu can wudu na geting bener ting teu tah lamun urang nungtut ka Allah menta imbalan tina amal siap-siap we ku Allah dituntut balik amal urang sina sampurna. Lamun ningali kadinya rek wani nungtut imbalan moal amu-amu nu gaduh ka izin mah era
isin da rumah ieu ge salat sakieu ayana seueur kakirangan duka sah duka henteu ceuk fikihna duka sah duka henteu ceuk tasawufna ceuk tauhidna maca Quran ponya kitu deui sodaqoh aya keneh kasalapan ku hayang dipuji ku batur ngadaguan diumumkeun di masjid alhamdulillah sodaqoh hageungna sakieu ti pamarasa teu disebut we pan ngambek teh atawa punung atawa kecewa ya gitulah amal urang sok lamun rek jual beuli jeung Allah dilayanan ku Allah dan lamun rek sistemna hibah mangga sok harikeun ditarima meureun ku Allah sok ka dieu ari rek mere salah atunya jadi juga nu Allah teh bereun sanes ieu mah ti urang ti pihak urang nyanggakeun sadaya-dayana sanes bade nuntut imbalan gitu maka ayeuna mah toslah amal mah amal tina kasauran simkuring nu ti payun teh nalika urang beres amal beres tarawih aduh hapunten Gusti abdi teh tarawih sakieu tiasana eta teh di sisi lain bisa jadi awon lamun dibandingkeun jeung anu geus ngarasa amalna oge kenging Allah. Jadi tingkatanna kitu meureunnya nu amal teh nu pangluhurnana mah bujang-bujang nungtut imbalan bujang-bujang ngaku amalanna awon da ngarasa amalna ge henteu sabab sadar sabab yakin bahwa amal urang teh eta teh ku Allah tingkatan pangluhurna kadua nincak kanu bieu tah ieu mah can dugi ari kana selalu sadar bahwa amalan urang teh ku Allah urang bisa salat ku Allah bisa sedekah ku Allah tapi geus aya karumasaan bahwa amalna teh teu pantes keur dipersembahkan kepada Allah keur dihaturkeun ka Allah maka pupuntenna sagala rupi jadi bujang-bujang nuntut imbalan Gusti wios dari puruhan ge da ieu mah sakieu ayana amal abdi mah seueur kakiranganna wios mangga nyangakeun sadaya-daya kadua katilu tingkatan pangculangungna meureun keur mah salat teu bener tapi kekedemes merengek-rengek terus minta imbalan amalan goreng minta imbalan eta panghanap urang aya di mana nya masing-masing uninga kana waleranana lamun sim kuringnya sakapeung aya di nu kadua sakapeung aya di nu katilu lolobana mah di nu kahiji gitu ya salah tuh pangluhurna sakapeung di nu pang tengah sakapeung di nu pangluhurna lolobana mah di nu pang handapna nu masih keneh merengek-rengek nyuhunkeun imbalan tuh tina hikmah ieu hayu urang sami-sami diajar timbulkeun kasadaran dina nalika midamel kasaean sakurang-kurangna nu aya dina manah teh kitu pupuntenan hapunten Gusti sakieu tiasana hapunten Gusti seueur kakirangan nuhun-nuhun pamitos teh mah teu nyarios kitu kulantaran dat rek ngomong kitu kumaha pan urang bisa salat nage ku Allah tah kitu mun kasadaran kadinya teh tos kasadaran tinggi nu tingkat katilu lamun nu bieu tingkat kadua anu sok menta imbalan bari jeung teu sadar kana kakurangan tingkat panghanapna kahiji salajengna mangga deung salajengan la tatlub iwadon ala amalin lasta lahu fa'ilan yakfi minal jajai laka alal amali in kana lahu qabilan. Janganlah minta ganti atas suatu amal yang tidak kau kerjakan. Cukuplah sebagai balasan atas amalanmu bahwa amalanmu diterima. Mayoritas manusia jika sudah melakukan amalan ibadah apapun jenisnya pasti mengharapkan adanya imbalan dari Allah. Karena pada dasarnya memang itu diperbolehkan. Tapi menurut hikmah ini, permohonan akan adanya imbalan dari Allah setelah melakukan amal ibadah itu tidak layak dan tidak pantas. Karena sebenarnya menurut hakikat yang melakukannya
Yang membuat manusia ibadah itu Allah. Seperti halnya wayang bisa duduk, berdiri, dan berlari, itu karena digerakkan oleh dalang. Maka apakah layak jika manusia menuntut imbalan kepada Allah? Sungguh tidak layak. Allah mau menerima amal ibadah saja, itu adalah imbalan yang agung. La tatlub iwadon ala amalin lastalahu fa'ilan. Janganlah kamu meminta imbalan. Jadi dua hikmah ieu nuju ngarahkeun urang supaya dalam beribadah jangan menuntut imbalan. Ibadah mah ibadah weder. Sae pamitian masuk di kawitan ku ilahi anta maksudi heula ngarah sadar. Ibadah urang teh lain hayang imbalan naon-naon, mung hoyong Gusti wungkul. Mung hoyong karidoan Gusti wungkul. Janganlah kamu menuntut imbalan ala amalin lastalahu fa'ilan, terhadap suatu amal yang kamu bukan pelakunya. Janganlah menuntut imbalan atas satu pekerjaan yang kamu bukan pelakunya. Ieu menohok salarasna lamun kanu ngemut. Ya, sok aya jalmi anu ngaku-ngaku kana pagawean batur tika sebeleun tah. Ya, di dieu oge disebatkeunana teu kudu nuntut imbalan kana hiji pagawean da anu maneh lain nu migawena. Logis. Kenapa kita harus menuntut imbalan terhadap satu pekerjaan yang kita tidak melakukannya? Mang, sok ka dieu bayar yeuh. Naon gitu pan eta cincin nu dipake ku amang, terus kumaha gitu pan eta cincin teh lain menang abdi. Geus puguh lain menang manehna, terus kenapa maneh minta bayaran? Ya. Kita sholat bukan oleh kita. Kita sedekah bukan oleh kita. Sholat kita oleh Allah, dikeresakeunana. Sedekah kita ku Allah. Saur tadi dina sarah cara dalang, cara wayang. Da wayang seuri, nu seurina teh saha teh? Wayang apa dalang? Si cepot seuri. Dalang. Si cepot nongeng, nu nongengna teh saha teh? Nu nganongengkeunana? Dalang. Cara urang ge kitu sami. Urang nangtung Allahu Akbar cek urang. Bacaan, ruku, sujud. Pan urang dikitukeunana teh ku saha teh? Ku Allah. Jadi urang teh lain nu migawena. Kumaha teh nya? Pan urang teh geus puguh nu salat teh urang, kunaon maka disebutkeun lain urang nu migawena? Seperti anak TK yang sedang belajar menggambar di sekolah. Cek ibu guru, nah anak-anak, hari ini kita akan belajar menggambar ya. Ya Bu Guru, cek budak TK. Aing ngajawab begitu nama budak SMK ge kitu keneh teh. Ngarti tuh, ngartos, juga budak TK tuh. Silahkan sekarang kalian semua menggambar. Teh kira musyawarahna teh rata-rata sepakat mun ditah ngagambar. Mun digambar teh naon? Gunung gitu. Duka iraha ngobrolna teh jelema teh di mana-mana sami gitu, urang Sukabumi gitu cenah. Abdi kapungkul sakola di Garut gitu sarua. Mun ditah ngagambar basana digambar teh gunung, terus aya naonan? Aya sawah. Panon poe aya teu? Aya halimun, aya halimun. Aya manuk nya di luhureunna teh. Aya saung di sawah. Pasti ka dinya ngagambarna. Ya. Maka mulailah menggambar anak-anak. Ngaranna ge budak TK pasti seueur nu can bisaeun. Ketika si ibu guru ningali gambar budak TK nu arawut-awutan keneh, maka si ibu guru mendatangi satu orang siswa, taruhlah ngaranna si Neneng.
Neneng gambar apa? Ini Bu Guru, saya lagi gambar gunung. Oh, ini gambar gunung ya. Kok bulat cina gunungnya? Ngaranna budak teh. Sini Ibu bantu, dicekelan we naonana tah? Dicekelan kieu ku guruna teh. Si pulpena si panangan budakna nanti dicepengan, dibantuan. Terus dikumahakeun tah? Digerakeun ku guru nanti. Nah, ini gunungnya ya nah, satu. Gunungnya ada satu, ada dua nah? Ada dua. Dijieun deui gitu. Tonggal kalinya tuh isu keneh. Dijieun dua. Nah, ini jalannya ya dipangnyieunkeun, digerakeun teh ku guruna kitu we terus set. Ini sawah, ini mataharinya ya dipangnyieunkeun ku guru. Begitu beres teh, hore beres, cek guruna, wah bagus gambarnya. Ibu kasih nilai 100. Kahartos teh. Nu ngagambar teh saha? Guruna da digerakeun ge ku guruna pan tadi ge gunung ge buleud meunang burakna nama. Eta bisa alus teh ku guruna dipanggerak. Kadinya tuh. Maka sangat tidak layak lamun teh mah eta budak menta bayaran. Ibu kan saya sudah bagus gambarnya, mana dong bayarannya? Ai budak TK wajar sih, da budak ngaranna ge can ngarti. Tah lamun teh amanya ayeuna urang diajar beramal, diajar ngalakukeun kasaean terus menta imbalan ka Allah sarua jeung budak TK meureun. Ai budak TK mah wajar menta imbalan deui da teu ngarti. Tah, padahal urang teh lain nu migawe kana amalan eta, maka teu kudu menta imbalan. Sok sanaos dimeunangkeun dina kelas-kelas mah nya mangga bade menta imbalan ge mangga saleresna mah da ku Allah teu dilarang henteu. Ngan da ieu mah pan tasawuf namina oge diajar adab. Badai minta imbalan sah-sah saja. Da Allah maha beunghar moal matak sieuneun moal matak ngadeg-deg ku pedah dipenta imbalan ku urang moal. Sah-sah saja ngan ceuk tata krama, ceuk adab piraku urang rek wani menta imbalan ka Allah tina hiji amal anu padahal lain urang nu migawena nya eta Allah keneh. Yakfi minal jazai laka alal amali an kana lahu qabilan. Cukup we tina balesan Allah pikeun urang sanggeus ngalakukeun hiji amal teh an kana lahu qabilan. Cukup we ditarima ku Allah oge. Nya, cukup we ditarima ku Allah oge. Ka guru geura ngabayangkeun sim kuring lebih ka guru bisa teh ka bogoh bisa teh. Urang cokot ka guru we. Urang osok barang bere nu ngalaman jadi santri atau nu keur jadi santri osok tara barang bere ka guru osok. Nah ketika barang bere ka guru sok ngarepkeun dibayar teh ka guru mere bakakak mere beas sok ngarepkeun dibayar teh eta beas da ku ditampina ge bungah teu bunga komo dugikeun ka katingal dianggo ku guru katuang ku guru bunga atuh jeung Gusti ge kitu we nya. Nah ari ka Gusti hese ka guru bisa ya ka Gusti ge cobian gitu ya. Gusti mangga nyangakeun sadaya-daya wios sakedah digentosan ya, nuhun ku ditampi na oge eta mah adabna. Saur tadi ge bade menta mangga da Gusti mah dipenta bungaheun sarua. Pada asal make adab deh nyuhunkeun.
ku ditarima amal urang-nana oge tos tiasa janten kabungah keur urang. Sebagian ulama diantawisna dina hikam keneh. Naon sih ari tanda ditarimana amal ku Allah? Nah, dina hikam nu hikmah man wajada samrota amalihi ajilan bahwa dalilun ala qabulihi. Dina hikmah dukakan berkah sabaraha tah atos jigana. Atosnya. Atos sing sajalma anu manggihan kana buah amalanana di dunya eta teh ciri ditarima na amal. Tina hikmah eta Syekh Ibnu Ajibah masihan sarah naon diantara ciri ditarima na amal. Kahiji nalika dilaksanakeunana ngarasa nikmat. Karasa nikmatna keur salat karasa nikmatna salat teh, keur puasa karasa nikmatna puasa teh, sodakoh karasa nikmatna sodakoh teh, bungah bisa sodakoh teh. Nah, eta tanda amal urang ditarima. Lamun keur salat lah bujeng-bujeng dinikmati da eta salatna ge kilat atuh. Jalan tol sugan nu penting mah aya tumakninahan. Tah, coba kitu we coba. Upami eta salah sawios ciri ditarimana amal, sok berapa kali kita salat yang merasakan kenikmatan salat tersebut. Eta we nu ditarima. Cirina ditarima teh nikmat ngalaksanakeunana. Pami pangalaman sapangalaman sim kuring diantawis bijil kanikmatan eta nyaeta cara tadi tah. Kahiji ngarasa kadang mun keur ngarasa bahwa ieu teh pada melan Gusti tah. Karaos nikmatna teh. Gusti ieu teh da sanes abdi. Karasa urang teh keur komunikasi, karasa nikmatna. Atawa lamun teh mah keur dinu kelas menengah teh keur teu pati tarik kana ngarasa bahwa ieu teh pada melan Gusti tapi rumasa pagawean urangna goreng kene aduh Gusti hapunten sakieu tiasana. Aduh Gusti hapunten sedekah teh sakieu tiasana, sakieu ageungna. Karasa nikmatna. Hiji karasa kanikmatanana. Kadua berbuah hayatan thayyibah. Hayatan thayyibah teh hirup nu alus. Dijelaskeun deui ku Syekh Ibnu Ajibah hirup nu alus teh kumaha? Bisa syukur nalika senang, bisa sabar nalika susah. Syukur jeung sabar jadi subur. Syukur ketika bahagia, sabar ketika sengsara. Hayatan thayyibah teh eta. Tah lamun tina amal-amal urang teh, pan urang teh salat, unggal poe, ayeuna puasa keur dikeureuyeun. Terus ngabentuk jiwa model kitu. Syukur nalika bungah, sabar nalika susah. Nah berarti eta efek tina ibadah anu ditarima. Katilu numutkeun Syekh Ibnu Rajab dina kitab Lataiful Ma'arif. Misah eta mah. Kusim kuring teh hijikeun. Ciri ditarima na amal teh nyedot kana amal sejen, narik kana amal sejen. Contoh, lamun berjamaah subuh urang ditarima, engke duhurna tingali. Nya, hayang berjamaah deui teu. Mun hayang berjamaah deui tah berarti nu tadi teh ditarima. Maka Syekh Ibnu Rajab ngajantenkeun puasa Syawal
Lamun urang bisa puasa Syawal jadi ciri bahwa puasa Ramadan urang diterima. Sababku diterima na puasa Ramadan narik kana amal nu sejen eta puasa Syawal. Sok tayana urang keur puasa Ramadan. Engke Syawal ditungtungan ku nyawalan teu. Lamun ditungtungan oh berarti puasa urang teh diterima. Lamun henteu patut dicurigai berarti teu diterima. Puasa urang seula Ramadan teh nya sesuai jeung hadis Nabi lolobana nu puasa teh ngeun meunang lapar we jeung haus teu diterima ku Allah. Nah, eta salah sawios ciri ditarimana amal. Salajengna 123 iza aroda terus batas di aos bacanya mangga. Iza aroda ayudhiro padlahu alaika kholaqo wa nasaba ilaika. Apabila Allah berkehendak akan menampakkan keutamaannya atas dirimu, maka Allah menciptakan amal dan melekatkannya kepadamu. Ketika muncul sebuah ketaatan dari diri kita, maka sadarilah bahwa Allah yang memunculkan keinginan dalam hati untuk melakukan ketaatan tersebut. Kemudian Allah pula yang memberi kita kekuatan untuk melakukannya. Maka ketaatan kita merupakan karunia darinya, dan Dia menisbatkan ketaatan tersebut kepada kita, sehingga kita dikenal di kalangan malaikat bahwa kita orang taat. Malaikat pencatat amal baik pun mencatat ketaatan kita sebagai kebaikan milik kita. Padahal semuanya dari Allah. Bukankah itu sebuah karunia yang besar, Pak? Ya, cekap lah. Harupina tiasa dibakukeun heula lah, sebab ieu kadinya terus nyambungna urang bakukeun bahwa tingkatan jalmi dina beramal teh tilu nu tadi. Kahiji jalmi nu beramal hayang imbalan, merengek-rengek hayang imbalan, teu sadar kana kakurangan amalna. Hiji eta. Kadua jalmi nu beramal sadar akan kekurangan, sehingga selama beramal teh pupuntenan ka Gusti, hapunten Gusti seueur kakirangan. Beres amal ditobatan deui da. Isin tadi salat teh seueur kakirangan, sedekah seueur kakirangan. Kadua eta geus rada sae. Nu katilu mah nu pangluhurna. Nya tos teu menta imbalan, tos teu hahapuntenan, da geus lebur jeung Allahna sehingga keur salat oge kasadaranana teh nya eta ieu salat teh ku Allah, geus ku Allah da ieu teh. Jadi urang malah haula wala quwata illa billah teh. Bisa salat ku Allah, bisa puasa ku Allah jeung saterusna. Eta mah geus lebur. Tah, ieu hikmah nu ti tadi 102 hiji 122 123 keur ngalatih urang supaya naik kana tingkatan kadua. Upami salami ieu urang seseueurna teh masih kena dina tingkatan kahiji nyaeta anu sok menuntut kana imbalan, urang taekeun kanu kadua. Nya henteu terlalu mengedepankan imbalan, tapi justru menyadari kekurangan atas amal yang kita lakukan. Tuh, idza aroda apabila Allah bermaksud untuk menzohirkan karunia-Nya, menzohirkan kebaikannya kepadamu, khalaqa wa nasaba ilaika, khalaqa maka Allah menciptakan amal baik darimu, kemudian menisbatkannya kepadamu. Saya ulangi, apabila Allah ingin menzohirkan kebaikannya kepadamu, maka Allah akan menciptakan amal padamu, darimu, maka kemudian menisbatkannya kepadamu.
Tina hikmah ieu tiasa kapaham ketika urang bisa ngalakukeun kasaean eta teh karunia ti Allah. Da ceuk tadi oge nu midamelna teh hakikatna mah Allah. Terus deui wa nasaba ilaika teu tanggung-tanggung kasaean Allah teh deui. Sajaba ti eta amal teh diciptakeun dina diri urang, eta salat teh bisa diadegkeun ku urang kalawan izin Allah. Oge dinisbatkeun ka urang. Kumaha dinisbatkeun teh? Pan Allah teh sok nganaonnya ngumumkeun sapertos dina Riyadhus Shalihin dicarioskeun tentang keutamaan halakoh zikir, tentang keutamaan halakoh zikir. Gusti ngutus malaikat pikeun neangan halakoh zikir, dibangga-banggakeun ku Gusti. Maksud dinisbatkeun ka anjeun teh eta amal teh jiga milik anjeun, sehingga Allah nugaskeun malaikatna keur nuliskeun amal. Sok malaikat tah tuliskeun si Asep bieu salat, tah sok tuliskeun asupkeun kana amal hadena. Eta dinisbatkeun seakan-akan amal eta teh nu urang, padahal mah cek tadi teh meunang saha teh keneh, meunang Allah teh. Lamun cara tadi mah dina contoh budak TK tadi ku guruna dipeunteun, tadi dinisbatkeun seakan-akan bahwa pagawean eta teh menang si murid, padahal menang anjeunna nyalira. Tapi saur Allah ka para malaikat sok tak tuliskeun amal hade hamba-hamba kaula, bere nilai tah, bere peunteun, dinisbatkeun ka eta hamba. Padahal nu midamelna teh Allah kan. Tah eta teh buktos kana Allah ngadohirkeun kasayanana ka urang. Maka ketika ngalakukeun ibadah naon wae, nu pertama alhamdulillah, nuhun Gusti abdi tiasa puasa, nuhun Gusti abdi tiasa ngaos Quran, nuhun Gusti abdi tiasa sedekah, nuhun Gusti abdi tiasa bebersih, tiasa dagang atuh, tiasa nulungan batur, alhamdulillah. Mung hapunten kitu mincak anu kadua, hapunten seueur keneh kalepatan. Nuhun-nuhun lamun teh mah geus teu sadar kana diri-dirina acan sehingga yakin bahwa pada melan urang teh eta teh Allah nu midamelna. Cekap sakitu eta rupina salajengna. La nihayata limazamika in arja'aka ilaika wala tufarrig mazam ada ihuka wala tafrugu madaihik wal mazaihuka in azharo judahu alaika. Tidak ada ujung bagi celaanmu seandainya Allah mengembalikanmu kepada dirimu sendiri, dan juga tidak ada habis pujian untukmu jika Allah menampakkan kedermawanannya kepadamu. Tidak akan ada habisnya kejelekan kita kalau dikembalikan kepada diri kita sendiri, dan tidak akan ada habisnya kebaikan kita ketika dikembalikan kepada kemurahan atau kasih sayang Allah. Contohnya kita melaksanakan sholat. Kalau ada pengakuan bahwa kemampuan melaksanakan sholat itu karena kita sendiri, maka akan tampak kekurangan-kekurangan dalam sholat kita, karena memang kita gudang kekurangan. Tapi apabila ada kesadaran bahwa kita bisa melaksanakan sholat itu karena bantuan dari Allah, merasa kita lemah dan kita menyerahkan hasilnya kepada Allah, maka yang dikedepankan adalah kasih sayang Allah. Nah, ya nyambung sareng nu awal tadi, hikmah ka 120 hiji tiasa disambungkeun kadinya. Ya la nihayata limadamika in arja'aka ilaika. Tidak akan ada habisnya kekurangan kita kalau kita mengembalikannya kepada diri kita. Seperti itu disebutkan nanti
gudang kekurangan, gudang kesalahan. Contohnya kalau ada pengakuan bahwa kemampuan melaksanakan sholat itu karena kita sendiri, maka akan tampak kekurangan sholat dalam sholat kita karena kita memang gudang kekurangan. Hubungannya sareng hikmah-hikmah sate acanakeun keur diajar supaya orang nalika ngalakukeun amal teh teu ngarasa eta teh meunang urang, tapi estuning kenging Allah. Ya, supaya naon? Tah ieu di antara hikmahna. Ketika kita mengakui amalan yang terwujud dari kita itu oleh kita sendiri, maka la nihayata limadamika. Kita akan selalu merasa kurang. Kita akan selalu merasa kurang. Akan muncul kesadaran bahwa apa yang kita lakukan ini masih banyak kekurangan, can sampurna. Tetapi kalau dikembalikannya, wala tafrug madaihuka in dhahara judahu alaika, tapi kalau yang kita lihat itu, yang kita andalkan itu gitu, judahu adalah kebaikan Allah, kedermawanan Allah kepada kita, maka yang ada justru kebaikan kita yang gak ada habisnya. Duh, ya hikmah teh benten-benten pemahamanana tah di antawisna eta nu diserat dina materi. Tapi ieu mah rupi manawi leres gitunya, manawi leres. Dina nalika urang ngalakukeun kasaean terus anu diandelkeun teh, nu diharepkeun teh kasaean Gusti, maka la tafrug madaihuka, kebaikanmu tidak akan ada habisnya. Tiasa oge dipahami lamun urang beramal diajar dina hate teh nekadkeun ngayakinkeun ieu teh padamelan Gusti, samata-mata padamelan Gusti sanes padamelan abdi, da abdi mah teu gaduh kakuatan teu gaduh daya, maka amal anu saperti kitu la tafrug madaihuka, yang akan menyebabkan tidak habis-habisnya kebaikan kita. Mana tidak akan habisnya kebaikan kita? Di antawisna jangan aneh lamun teh mah urang bisa mudawamah dina kabaikan eta. Mun maca Quran bisa terus-terusan maca Quran, dawam gitu. Kedua rajin maca Quran saminggu praena 3 minggu teh kitu tah. Lamun geus bisa ngabalikeun amal teh sadayana oge kenging Allah. Sabalikna lamun in arja'aka ilaika, lamun amal-amal urang teh dibalikeun deui ka urang, meunang urang keneh, la nihayata limadamika, maka nu aya teh kagorengan we. Nu aya teh kagorengan. Dina harti moal bisa mudawamah, atawa cara nu tadi tiasa bahwa ketika amalan kita disandarkeunana kana diri kita sendiri, merasa bahwa ini adalah kemampuan kita, ini adalah kehebatan kita, ini adalah kekuatan kita, maka Allah akan memunculkan kekurangan-kekurangan dalam diri kita, dalam amalan tersebut. Cara tadi anu
beramal hayang imbalan, maka ku Allah bakal dituntut untuk kesempurnaan amal tersebut, bakal terusnya bermunculan kekurangan. Sebaliknya lamun teh mah dibalikeunana teh kana kabageran Allah, kalomanan Allah, maka yang ada akan berbentuk kebaikan-kebaikan yang lain. Salajengna kun bi ausofi rububiyatihi muta'alliqan wa bi ausofi ubudiyatika mutahaqqiqan. Jadilah orang yang bergantung pada sifat-sifat rububiyahnya dan membuktikan dengan sifat-sifat penghambaanmu. Sifat-sifat kehambaan diantaranya fakir atau butuh, lemah, hina. Sedangkan sifat ketuhanan diantaranya kaya, kuat, dan mulia. Nyatakanlah sifat hina, lemah, dan butuh kita di hadapan Allah dengan bergantung kepada mulianya, kuatnya, dan kayanya Allah. Ya pami cobi ningal dina syarahna at-ta'alluqu bi awsafir rububiyyati an tashhada wujudaka wala wazima wujudika la syai'a min jami'i dzalika laka. Yang dimaksud at-ta'alluq bi awsafir rububiyyah adalah engkau menyaksikan wujudmu dan mulazamah wujud la syai'an min jami'i dzalika laka wala minka wa innama hiya iwarun indaka. Fala tara wujudaka illa biwujudihi gitu. Jadi maksud bergantung terhadap sifat-sifat ketuhanan itu adalah engkau menyaksikan bahwa wujudmu sendiri itu bukan wujud hakiki. Sejatinya kita tidak ada. Wa innama hiya iwarun, semua itu adalah pinjaman indaka dari di hadapanmu. Fala tara wujudaka illa biwujudihi, maka engkau tidak akan melihat wujudmu kecuali dengan wujud Allah. Wala baqauka illa bibaqaihi. Ya. Jadi bergantung dengan sifat rububiyah itu menurut syarah ini adalah di antaranya kita tidak belajar menganggap bahwa diri kita sendiri pun tidak ada. Diri sendiri pun tidak ada. Karena adanya kita itu adalah keberadaan kita karena keberadaan Allah. Hakikatnya kita tidak ada. La maujuda illallah, la ilaha illallah, la maujuda illallah. Barangkali bisa diterima ilustrasi seperti ini. Saya mengajak ajengan ke rumah saya. Ajengan main ke rumah saya. Ada apa? Yuk main aja, saya mau ngasih kejutan kepada ajengan. Bawa ke rumah saya. Dengan keadaan mata tertutup. Dibawa. Setelah sampai ke rumah saya, mata ajengan ditutup, kemudian sampai di rumah, lampunya dimatikan semua. Lampu rumah saya dimatikan semua. Ketika saya buka, tutup mata ajengan, dalam keadaan sangat gelap, saya bertanya, ajengan, aya TV katingali itu eta kursi aya henteu? Teu aya, teu katinggalina naon da poe. Tiba-tiba kemudian saya menjit saklar, menekan saklar, trek, bray, naon tah?
caang. Saya bertanya lagi, ajengan aya TV? Oh aya nama ieu tah. TV teh. Nah, Allahu nurus samawati wal ardi mathalun nuri kamiskatin fiha misbah. Allah adalah cahaya langit dan bumi. Awalnya langit dan bumi ini tidak ada. Dipijit weh. Cara tadi koresi asalna tadi teh eueuh cenah. TV teu aya deh. Dipijit saklarnya bray. Cahaya Allah menyebar. Jeleg araraya. Sepertos bieu pencet saklar trek. Cahaya menyebar jeleg jadi araraya. Hakikat nama da teu aya. Wujud urang mah manifestasi disebutna atau pancaran tina keberadaan Allah. Tah nu kudu dijadikeun muta'alliqon teh nu kudu dicantekeun, nu kudu diingat dalam diri kita adalah hal itunya. Bahwa apapun yang melekat dalam diri kita adalah pinjaman dari Allah, termasuk wujud kita sendiri ini pinjaman dari Allah. Kita bisa wujud karena dalam diri kita ada sifat-sifat Allah, awsafir rububiyah. Ya, dalam wujud kita, kenapa kita bisa dilihat? Karena dalam diri kita ada sifat Allah adz-dzahir. Kenapa kita bisa melihat batu? Karena di dalam batu ada sifat Allah adz-dzahir. Dalam batu ada sifat Allah al-qawi. Tuh. Nah, yang harus menjadi yang harus selalu diingat oleh kita adalah hal itu. Apapun yang berada pada kita merupakan pinjaman dari Allah, termasuk keberadaan kita, wujud kita sendiri ini nu Allah, kepunyaan Allah, wujudnya ini punya Allah. Kita tidak punya sifat wujud yang hakiki. Kemudian wa bi awsafi ubudiyatika mutahaqqikon, dan terhadap sifat-sifat kehambaanmu nyatakanlah. Kalau kita sudah sadar bahwa apapun yang ada pada kita itu adalah pinjaman dari Allah, kekuatan kita pinjaman, kegagahan kita pinjaman, kekayaan kita pinjaman, ketampanan, kecantikan yang ada pada kita pinjaman, karena wujud kita sendiri adalah pinjaman dari Allah, maka nyatakanlah sifat kehambaanmu, yaitu lawan-lawan dari sifat-sifat tadi. Ya, kalau kita kadang merasa kalau Allah memang maha kuat, maka nyatakanlah dalam diri kita bahwa kita ini adalah lemah. Sebaliknya, jangan dibalik. Kadang kita merasa hebat, kadang kita merasa gagah, kadang kita merasa mulia. Nah, itu berarti sedang membalikkan posisi. Urang nu asalna hamba jadi pangeran, pangeran nu asalna pangeran, nu asalna Tuhan diposisikan ke urang sebagai hamba. Ayana kawani urang ngatur Gusti teh tidinya. Tina hilangna kesadaran seperti ini. Hilang kesadaran bahwa nu pangeran saha, nu hamba saha. Nah, tadi maka disebutkan we dina sarah pangresa uwa saur anjeuna sifat-sifat kehambaan naon wae, fakir, lemah, hina. Sifat ketuhanan sabalikna kaya, kuat dan mulia. Maka tugas kita adalah menyatakan
sifat-sifat kehambaan kita. Maka diparentahkeun we ibadah nyaeta. Ari ibadah teh nyata tina ubudiyah hartina menghamba. Maka aneh lamun aya jalema ongko keur menghamba tapi ngarasa hebat, ngarasa mulia. Sok loba jalema anu ngarasa mulia ti batur kulantaran getol ibadah. Ongkorek diajar jadi hamba ya tapi ngerasa hebat kumaha. Ya bertolak belakang dengan esensi ibadah itu sendiri. Lajeng mana'aka an tada'ya ma laisa laka mimma lil mahlukin apa yubihu laka an tada'ya wasfahu wa huwa rabbul alamin. Allah melarangmu mengklaim apa yang menjadi milik makhluk lain. Lalu apa mungkin dia mengizinkanmu mengklaim sifat-sifatnya padahal dia Rabb semesta alam. Hikmah ini masih berkaitan dengan hikmah sebelumnya. Dalam kehidupan sosial, sesama manusia tidak diperbolehkan merampas, mengakui hak milik orang lain, mengakui sawah orang lain, merebut mobil orang lain dan sebagainya. Apalagi ketika manusia berhubungan dengan Allah, manusia tidak layak mengakui, merampas sifat-sifat milik Allah. Kita punya kekuatan, kekuasaan, kekayaan. Kalau dalam diri ada sedikit saja merasa bahwa semua itu milik kita, berarti kita merampas dan mengakui hak milik Allah. Apabila dalam hubungan sosial ada sanksi untuk tindakan seperti itu, lalu bagaimana apabila berhubungan dengan Allah? Ya bisa dipahami kayak itu. Ya sangat logis lah. Dalam kehidupan sosial saja ada aturan dalam kehidupan sosial, adat, apalagi dalam fikih sudah jelas bahwa kita dilarang mengambil hak atau milik orang lain. Maka tidak boleh mencuri, tidak boleh menggasab, ya haram. Kalau mencuri atau mengambil hak orang lain saja tidak boleh, haram, dicela, kita anggap jelek. Lalu bagaimana dengan orang yang berani berani mengambil sesuatu yang menjadi hak Allah? Ya, di kita ada maling nih. Kita nganggap maling itu bagus apa jelek, mulia apa hina? Ya hina. Ku urang digogoreng. Padahal mah teu sadar urang oge sok ngaku kana barang batur, kana hak batur, bahkan hak pangeran ku urang diaku ku urang ku sorangan. Kalau kita sering menganggap jelek, hina terhadap orang yang merampas atau mengambil milik orang lain, maka bagaimana dengan orang yang berani merampas, mengambil, mengakui hak milik Tuhan? Apa diantaranya? Ya ini nanti sifat-sifat Allah. Anu tadi disebutkan dina hikmah samemehna, Allah nu kuat, Allah nu mulia, Allah nu agung. Terkadang sok ku urang diakui eta keagungan Allah teh. Sok ngarasa mulia, ngarasa agung, ngarasa hebat. Berarti urang keur ngarampas atawa keur mengakui milik Allah. Nyata sifat-sifat anu tadi. Atau lamun dipuji, ya nafsu lebih senang dipuji, lebih senang dicaci. Dipuji kan sok bunga dipuji deh. Sebaliknya mun dihina memerengut. Ya, padahal yang berhak dipuji itu siapa? Allah. Nah, ketika kita
merampas hak Allah tersebut yang ingin dipuji, maka bayangkan saja betapa jeleknya itu. Mantangul, culangung, berani sekali mengambil hak yang seharusnya milik Allah tersebut. Ini untuk membantu agar kita bisa menerapkan hikmah yang ke 125 yang sebelumnya, supaya kita tidak berani untuk merasa diri agung, merasa diri hebat, merasa diri kuat. Tidak ada. Ya, kita itu enggak kuat. Sekuat-kuatnya kita, kekuatannya akan hilang. Dimakan umur. Dimakan umur. Atau sekuat-kuatnya kita, ada yang lebih kuat dari kita juga, masih manusia lagi, belum dibandingkan dengan Tuhan. Nah, untuk membantu ke sana maka diperkuat lagi dengan hikmah yang barusan, bahwa bagaimana pendapatmu kalau ada orang yang merampas milik orang lain, dibawana kadinya heula, dibawana kana kahirupan sadidinten urang. Kalau kita menganggap bahwa orang yang merampas milik orang lain itu jelek, pantas dihukum, nah betapa jeleknya orang yang berani merampas hak Allah. Di antawisna nyaeta nu tadi teh. Lajeng kaifa tuhraku lakal awaid wa anta lam tahrik min nafsikal awaid. Bagaimana keajaiban dapat disingkapkan bagimu sementara engkau belum mengubah kebiasaan dirimu yang buruk? Bagaimana kamu bisa membuat khawarikul adat atau membuat suatu keluar biasaan, sedangkan kamu sendiri belum bisa merubah dan mengganti kebiasaan burukmu? Setiap salik dalam perjalanan suluknya pasti pernah merasa mempunyai keinginan untuk memiliki kehebatan, keluar biasaan, sedangkan dia belum mampu merubah kebiasaan buruk. Suka tidur, masih rakus makan, malas puasa, sholat malam ditinggalkan, maka keluar biasaan pun tidak akan keluar dari orang yang perilakunya masih biasa. Ya, ini izin Allah waktu yang di jilid 2 sama ini. Ya, saya waktu di jilid 2 juga ngebahas ini dulu. Kayfatu khrokulakal awaidu wa anta lam tahrik min nafsikal awaid. Bagaimana mungkin engkau akan mendapatkan keluar biasaan sedangkan engkau belum mengeluarkan nafsumu dari kebiasaan? Coba masih ingat apa kebiasaan nafsu itu? Hah? Ada berapa? Ada 2 ya. Ada kebiasaan nafsu yang zahir, ada kebiasaan nafsu yang batin. Kebiasaan nafsu yang zahir yaitu senang makan, senang minum, tidur, nikah, senang dipuji jeung seterusna. Kebiasaan nafsu yang batin, ingin karomah, ingin dimuliakan orang, ingin disanjung orang. Itu kebiasaan nafsu yang batin. Kalau kita berupaya melatih diri mengurangi atau meninggalkan kebiasaan nafsu yang zahir, maka akan diberi karomah yang zahir, akan diberi keluar biasaan yang zahir. Seperti apa? Berjalan di atas air, terbang, itu kebiasaan zahir. Bisa mengetahui
sihati orang lain, kebiasaan dohir, karomah dohir. Nah, untuk mendapatkan karomah tersebut bisa hanya dengan mengendalikan kebiasaan nafsu yang dohir lagi, ngurangan makan, ngurangan minum, ngurangan berhubungan dengan istri jeung saterusna, ngurangan gaul jeung jalema, bisa. Dan untuk mendapatkan karomah yang batin, apa karomah batin? Yaitu tersingkapnya hijab goflah dalam diri kita. Anu ayeuna mah sering pohona ka Gusti teh, jadi kerep ingetna, itu karomah batin. Ya, bisa bermusyahadah dengan Allah, itu karomah batin. Dari mana mendapatkan karomah batin? Yaitu dari mengendalikan, mengurangi atau bahkan menghilangkan sama sekali kebiasaan-kebiasaan nafsu yang bersifat batin pula. Yang tadi ingin karomah tong diarep-arep berarti ya memang dengan mengendalikan kebiasaan nafsu yang batin itu bisa menghasilkan keluar biasaan batin pula, tetapi jangan diarep-arep. Sabab lamun diarep-arep justru eta teh kebiasaan nafsu keneh, ngarep-ngarep karomah teh kebiasaan nafsu. Atuh lamun urang teh keur jadi salik teh terus saya ngarep-ngarep karomah, teh berarti keur ngagugu karena kebiasaan nafsu. Itu mah sudahlah kemarin. Selanjutnya matakan sakirang-kirangna nya dicarioskeun bilih bade nurutan pangarsa uwa mangga ya, pangarsa uwa alhamdulillah dina raraga ieu tah nya ngendalikeun kebiasaan nafsu nu bersifat dohir. Anjeunna saum saya musim kuring tos 5 tahun ya jengan pangarsa uwa 5 tahun saum teu liren-liren, unggal dinten disebutna saumud dahri. Ya, ada perbedaan di kalangan ulama urang mah nyanak kana dina kitab Gunyah aya tentang saumud dahri, puasa seumur-umur kecuali nu diharamkeun wungkul Idul Fitri, Idul Adha jeung hari tasyrik, kecuali eta mah wae tara saum di dinya mangan sadidintena saum terus-terusan. Dasarna mana? Eta we tina Kasful Rumah Imam Asy-Sya'rani aya, tina Al-Gunyah aya, teras tina Sifatus Shafwah aya. Sifatus Shafwah mang nyarioskeun jalmi-jalmi mulia para sahabat. Di antawisna Sifatus Shafwah disebatkeun anu sok saum unggal dinten teh nyaeta Ibu Aisyah, istri Kanjeng Rasul, nu populer jadi lagu kan. Ya. Di urang mah pugarana teh laguna we wungkul. Henteu dipopulerkeun ari ieu mah ibadahna. Anjeunna saum unggal dinten, bahkan ketika perang pun masih puasa awewe. Ya, teu dilarang ku Rasul. Mangga dina raraga ngendalikeun naon tah kebiasaan nafsu nu zahir. Ya atas pugu ari netepanana mah pangarsa uwa sareng pangarsa umi. Tiap dinten teu leupas tina tiap wengi teu leupas tina tahajud tasbih diajar, ngurangan kulem. Keur mah uwa mah kalebetkeun jalmi nu susah kulem, wengi-wengi teh kitu we beres netepan uliling ningalian bangunan. Oke atuh dina ta urang ge mun tiasa mah lain mun tiasa nya urang diajar we yu engke teh tos beres Ramadan teh mumpung keur biasa keneh puasa. Urang diajar ngendalikeun kebiasaan nafsu nu bersifat dohir, nahan, ngurangan barang tuang melalui puasa. Kapungkur mah seueur nu nuturkeun ka pangarsa uwa ngiringan saum, duka tah ayeuna mah tos tara di absen da ti payun mah kuat sok di absennya. Pami ti payun aya dengan Dedi tah di mana teh Jampang. Sok saum unggal dinten tos 3 tahun sok di piwara ngadeg ku uwa.
Tahu min di Nagrog aya tah Mang Warsa, Mang Dedi. Eta saraum nggak dinten. Ayeuna mah geus duka araya keneh duka henteu teteh datara di absen. Tah urang ge urang diajar nurutan ka dina. Komo lamun teh mah nguping cariosan Pangaresa Umi tentang Pangaresa Uwa baheula nuju riadohna semua kataekan ya tara. Berat riadohna teh. Simkuring nyobaan saumut teh 40 poe mutih tarkuziruh 40 poe repot awak teh ripuh nya ripuhana teh teu ngeunah dahar gitu tah eta man kabiasaan nafsu da mecin teu meunang roiko teu meunang atuh mecin mah meunang eta roiko nu teu meunang pada tina daging gitu nya teu meunang jadi dahar teh halamar gitu komo uwa mah nu 40 poean teh barisan sakali di beberapa kali 40 poe nya eta mutih hari mutih mah kitu we nuang teh seueurna bebeutian da uwa ge cenah bukana teh eta we jeung sampe jeung sangu jeung taleus gitu. Bebeutian bungkul ripuh juga urang mah karek ge tarkuziruh nu meunang keneh jeung tahu meunang keneh jeung tempe meunang keneh jeung misalnya ripuh komo eta mah eta riadoh uwa teh hese pami uwa riadoh keur ngurangan kebiasaan nafsu nu bersifat batin eta uwa mah pami saur simkuring nya teu loba action gitu teu seueur action uwa mah teu seueur gaya pami nuju ceramah gaya nganggo jubah nganggo udeng eta mah saur uwa ngajaga kahormatan guru sabab supaya mun apaleun uwa teh murid Pangaresa Abah maka nu mulyana guruna ulah ngerakeun guru ari keur tampil di hareupeun batur da aya di dinten mah uwa kitu we di dieu nah tim hikmah mah da tararangan ya kitu we uwa mah anggoanana saaya-aya bahkan pernah disangka santri disangka santri disangka lain ajengan gitu disangkana meureun pagawe pasantren nanyakeun ajengan jejen ka ajengan jejen padahal ajengan jejen setelanana setelan pagawe kayak kitu we uwa ya terus lamun keur netepan simkuring mah husnudna kitu we uwa mah keur netepan teu jiga batur gitu nya teu jiga batur sok aya anu menetepan teh kieu tungkul kusuk uwa mah henteu nya eta simkuring mah husnudna eta uwa teh keur ngajaga supaya teu hayang disebut hebat ku batur gitu uwa mah biasa we kieu ya salatnya begitu untuk tungkul sabab ngajagi bisi hayang disebut hebat ku batur nya salatna khusus tah ngarah teu kadinya ngajaga ngarah hate teh hayang dimulyakeun wae ku batur eta teh pan hese eta teh sesah komo keur ajengan gede setingkat uwa mah ya moal rata-ratanya eta pan dina anggoan ge batur mah teu leupas dina udeng ya keur ngobrol keur dahar gitu make udeng nya kayak eta mah da beda-beda lah ngan simkuring husnudon uwa begitu teh dalam rangka ngajaga manahna supaya henteu lupa diri bahkan mun aya nu ngangken ka uwa ngaraoskeun ka romah uwa sok buru-buru di ku uwa mah dicamplangkeun nya sapertoskeun kantos aya nu nyangemkeun papenak sareng uwa di Mekah padahal uwa mah teh ka Mekah di dieu dicamplangkeun ku wah eta mah ditinggalian meureun dihenteu-henteu gitu sabab lamun teh mah mah nya pada teh tah di dieu deui jurigna dicamplangkeun ku uwa mun doa uwa diijabah aya nu nyukeun doa ka uwa terus izin Allah diijabah doana nganuhunkeun ka uwa hebat eta mah wali we lewat uwa ngadua aya wali lewat jadi nu diijabahna mah saha wali nu lewat lain uwa gitu nah itu
sikap-sikap sapertos kitu eta pamisa urang simkuring sih eta dina olahraga ngendalikeun kebiasaan nafsu nu bersifat batin nu hayang dimulyakeun diugung-ugung gitu. Tah urang oke atuh da ulah ngan saukur nguping dongeng batur wungkul ya sakedik-sakedikeun alit-alitan diajar ngendalikeun. Salajengna masya'nu wujudut talabi inna masya'nu anturzaqa husnal adabi. Bukanlah tingkah laku yang baik yaitu terus-menerus meminta kebutuhan kepada Allah. Tingkah laku yang mulia ialah permohonan yang disertai dengan tata krama yang baik. Manusia jika dalam hidup menemui masalah, hambatan, kebutuhan tidak terpenuhi, target tidak tercapai, maka dianjurkan agar memohon, meminta hanya kepada Allah, tidak pada yang lain. Namun dalam berdoa, meminta dan memohon kepada Allah, manusia banyak yang tidak tahu aturan serta tata kramanya. Banyak yang beranggapan bahwa terus-terusan merengek-rengek meminta kepada Allah sudah dianggap berdoa yang baik. Karena tidak diiringi rasa pasrah dan baik sangka kepada Allah, maka mayoritas manusia berdoa itu tidak jauh beda dengan mengatur Allah. Maka menurut Al-Hikam, memohon seperti ini dianggap tidak baik. Lantas memohon kepada Allah yang baik itu seperti apa? Berdoa yang baik ialah meminta kebutuhan, bantuan kepada Allah dengan mengedepankan adab yang baik kepada Allah. Di antaranya ungkapkan bersyukur dulu atas segala nikmat, minta ampunan atas segala dosa, mohon kuat iman dan takwa, dan hal-hal yang sifatnya menguatkan sifat kehambaan kita, barulah mengungkapkan kebutuhan duniawi. Ya, nah tadi sudah disebutkan bahwa manusia ketika ada kebutuhan, barusan di Nasarah, ketika ada kebutuhan ya bagus meminta kepada Allah dibanding mementana lain ke Allah. Kalau dibandingkan dengan yang meminta ke gunung, meminta ke jin, meminta ke tuyul, ya bagus. Meminta ke Allah bagus itu. Sok mintalah kepada Allah, berdoalah kepada Allah. Tetapi dalam prakteknya banyak yang egois, terlalu mementingkan keinginan sendiri, lupa akan hak-hak Allah sebagai zat yang kita pinta, sehingga tersopan ke Allah. Nah, maka kata pengerasa kedepankanlah adab dulu. Bagi sebagian ahli tasawuf mah, ahli tarekat kadang sok aya nu langsung nyaros kieu. Geus teu kudu menta nanaon ka Allah mah. Nya, teu kudu menta kabutuhan urang, teu kudu ngaduana naon deui. Aya nu dikitukeun langsung mangga. Ari pangaresa mah da ngaragap keneh ka urang. Da urang teh sok keukeuh we aya kabutuh mah. Maka sok wae barang penta ka Allah, ngadua ka Allah hayong dicumpuanan pangabutuh sareng sagala rupina, tapi heulakeun adab. Di antawisna adab nu tadi disebatan. Lamun dina adab berdoa na eta, adab ngadoana mah eta, memeh menta anu disuhunkeun teh, memeh menta anu dipikabutuh teh, nganuhunkeun heula ka Allah, nuhun Gusti, teras tobat. Eta mah dina lafad doana gitu. Adapun dina sikap qalbuna, adab sikap qalbuna nyaeta tafwidul amri, masrahkeun urusan ka Gusti. Terus waridho bima kusima, ridho kana bagian di Gusti. Jadi urang ngadua ka Allah teh sanes sebagai tanda urang teu ridho kana takdir Gusti. Maka dina qalbu disarengan ku abdi teh ridho kana papasten ti Gusti, nya aya kapasrahan. Wal istighol bi dzikrihi, nyeurkeun zikir dina sikap qalbuna teh. Jadi
henteu ngan semata-mata nu diinget-inget teh eta we kabutuh urang. Licik ari kitu mah egois. Jadi urang we nu diutamakeun teh kahayang urang. Ari hak-hak Allahna tidak terpenuhi. Salajengna ma talaba laka syai'un mislul idtirar wala asra'a bil mawahibi ilaika mislu zillati wal ibtiqar. Cekap. Ma talaba laka syai'un mislul idtirar. Ma talabah teu murih laka ka anjeunna syai'un sahiji-hiji mislul idtirar anu saperti kabutuh. Tidak ada yang menuntutmu lebih baik daripada kebutuhan. Tidak ada yang mampu menggerakkanmu untuk beraktivitas, untuk berbuat baik kecuali kebutuhan. Tidak ada yang mampu menggerakkanmu untuk berdoa kepada Allah kecuali kebutuhan gitu. Wala asra'a bil mawahib ilaika mithlu dzillati wal iftikar, dan tidak ada yang lebih cepat terhadap yang mendatangkan limpahan-limpahan kepadamu yang seperti zillah merasa hina, iftikar merasa butuh. Berarti ini nyambung dengan hikmah yang sudah ini di juz kedua. Yang apa itu yang ada Sahihil Faqro itu, yang tentang faqoh. Ya, idza aradta, lupalah. Jadi hikmah kedua sudah itu. Kalau kamu ingin mendatangkan mawahib dari Allah, maka sahihil faqra ilaihi, maka betulkanlah kebutuhanmu kepada Allah, betulkanlah jiwa fakirmu kepada Allah. Nah, dalil Al-Qur'an gini kan, innamas shadaqatu lil fuqara. Sedekah teh pikeun jalma-jalma fakir. Sedekah di sana adalah kalau dikaitkan dengan hikmah ini limpahan-limpahan pemberian dari Allah. Di sini juga disebutkan tidak ada yang lebih cepat mendatangkan limpahan-limpahan dari Allah seperti merasa hina dan merasa butuh kepada Allah. Maka tanamkanlah itu. Tanamkanlah dalam diri kita bahwa kita hina, kita ini butuh kepada Allah. Untuk apa? Untuk mempercepat limpahan-limpahan dari Allah. Terakhir, lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da pana'i masawika wa mahwi da'awika lam tasil ilaihi abada. Walakin idza arada ayyusilaka ilaihi ghatta wasfaka biwasbihi wa na'taka bina'tihi fawasolaka ilaihi bima minhu ilaika la bima minka ilaihi. Jika engkau tidak sampai kepadanya kecuali setelah lenyap semua keburukanmu dan sirna semua hasrat duniawimu. Sekedap ajengan. Lau annaka la tasilu ilaihi ila ba'da fanai masawika, kalau seandainya kamu tidak akan sampai kepada Allah kecuali setelah hilangnya seluruh kejelekanmu, wa mahwa da'awika, dan leburnya semua pengakuanmu, maksudnya pengakuan kebagusan, lam tasil ilaihi abadan, maka kamu tidak akan sampai kepada Allah selamanya. Kalau jadi ulah dalil bisa jadi dalil anu keur menepis sok seueur anu ngagoda ka urang atau anu ngaharewa sa urang. Diajar tarekat mah engke we geus umur 40 tahun. Atawa diajar tarekat mah kudu jelema nu geus suci, kudu jelema nu geus bersih. Tarekat mah pagawean wali lain pagawean urang. Nah, bisa jadi ini, bisa jadi dalil. Lamun urang rek berjalan kepada Allah, rek menempuh perjalanan kepada Allah itu, ingin sampai kepada Allah itu, menunggu hilangnya kekurangan-kekurangan kita, kejelekan-kejelekan kita, lam tasil ilaihi abadan, nyamuan nepi-nepi atuh. Da salawasna ge urang mah aya kakurangan, aya kasalahan. Walakin idza arada ayyusilaka ilaihi,
Tetapi ketika Allah bermaksud untuk menyampaikanmu kepada Allah, ghata wasfaka biwasfihi, maka Allah akan menutupi sifatmu dengan sifatnya. Ya, akan menutupi sifatmu dengan sifatnya. Ada itu di hadis man adzali wali yang ada fa idza ahbabtahu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu alladzi yubsiru bihi. Apabila aku mencintai hambaku, maka aku akan menjadi telinganya yang dengannya dia mendengar, menjadi matanya yang dengannya dia melihat. Jadi pangdanguna geus pangdangu Allah, pangningalina geus paningali Allah. Ghata wasfaka biwasfihi. Allah akan menutupi sifatmu dengan sifatnya. Fawasalaka ilaihi bima minhu ilaika la bima minka ilaihi. Maka sampainya kamu kepada Allah bima minhu ilaika, dengan sesuatu yang dari Allah kepadamu. La bima minka ilaihi, bukan dengan yang darimu kepada Allah. Jadi sampainya kamu kepada Allah adalah oleh yang dari Allah. Apa? Pertolongan Allah, kasih sayang Allah. Bukan oleh yang darimu untuk Allah. Apa? Amal. Ya, jangan merasa bahwa kita bisa sampai kepada Allah dengan amal kita, enggak akan. Amal kita jangankan untuk bisa menyampaikan kita kepada Allah, untuk menebus nikmat Allah berkedip saja itu tidak akan cukup. Ibadah 500 tahun mau cukup dipakai nebus nikmat Allah ngicep sakali-kali acan. Orang diberi umur 500 tahun dipakai ibadah siang wengi, mau bisa mau cukup keur nebus nikmat ngicep sakali-kali acan. Ya, jadi mun rek ngandalkeun ibadah hayang nepi ka Allah moal. Da ibadah urang mah entong-entong dipakai kendaraan nepi ka Allah, atuh dipakai nebus nikmatna ge can katebus. Encan deui seueur kakurangan, encan deui sah teu nage duka tah. Wah, balata, hese. Maka kita sampai kepada Allah dengan apa yang Allah berikan, bukan dengan apa yang Allah berikan kepada kita, yaitu pertolongan dan kasih sayang, bukan dengan apa yang kita berikan kepada Allah, yaitu ibadah dan berbagai kebaikan. Di sini ada ilustrasi dari pengarsa Uwa, cobi aja ngantun. Jika kamu merasa tidak akan sampai wusul kepada Allah kecuali harus sudah habis semua kejelekanmu dan terhapusnya segala dakwaanmu, maka kamu selama-lamanya tidak akan pernah sampai atau wusul. Karena manusia sampai mati tidak akan pernah lepas dari dosa. Ilustrasinya saja, Pak? Ya, langsung. Kita buat sebuah ilustrasi. Juragan Asep punya pekerja 2 orang, Ujang dan Agus. Pada satu malam jam 3 pagi Asep memanggil kedua pembantunya untuk mengambil gelang istrinya yang jatuh di kolam. Yang pertama diperintah turun Ujang, tapi karena malas dengan alasan dingin, Ujang bilang, "Juragan, gelang itu susah ketemunya karena airnya dalam dan juga dingin. Nanti kalau airnya sudah surut dan enggak dingin, saya baru mau mencarinya." Nah, sebentar. Paham nggak itu? Menyambungkan ilustrasi Pangarasa Uwa dengan hikmah di atas. Jadi mendapatkan gelang itu wusul. Mendapatkan gelang itu wusulnya. Ada rintangannya nggak? Ada. Ada apa? Airnya dalam. Air. Nah, siapa ini? Ujang. Si Ujang inti nama males, karena males saja dia beralasan bahwa engke lah engke ngadaguan saat caina kakara neangan gelang sami jeung nu tadi tah engke we tepi ka Allah mah lamun geus eueuh kakurangan di urangna, engke we ngamalkeun tarekat mah lamun urangna geus bersih kitu tah, ngarepkeun heula leungit rintangan kakara rek ka Allah. Lajeng
Dan pada akhirnya hingga akhirnya Ujang kabur. Dan pada akhirnya Asep memerintah Agus untuk mencari gelang karena Agus itu pembantu paling nurut, diperintah apapun dan kapanpun pasti dilakukan. Akhirnya turunlah Agus mencari gelang. Setelah 15 menit menyelam di kolam, Ujang naik dan bilang, sudah dulu jangan. Berarti si Agus mah sudah berupaya melawan rintangan-rintangan tersebut, ya, melawan kejelekan-kejelekannya sendiri, tidak putus asa walaupun tahu bahwa airnya dalam, terus dingin, terus kiruh, teka tingali dah ieu parentah Gusti, parentah juragan der we digawean. Ya, lama kelamaan terus setelah 15 menit menyelam di kolam, Agus naik dan bilang, "Maaf juragan, gelangnya sulit ditemukan. Sepertinya kolam ini harus dikuras dulu airnya. Boleh tidak kolam ini saya kuras dulu?" Asep bilang, "Oh begitu ya. Ya kalau mesti dikuras ya kuras aja, yang penting gelangnya ketemu." Setelah diberi izin, dikuraslah kolam oleh Agus dan gelang dicari, ditemukan dan diserahkan pada juragan Asep dengan kondisi menggigil karena kedinginan. Sampai-sampai juragan Asep bertanya, "Agus, kedinginan ya kamu? Ini pakai jubah saya supaya kamu tidak kedinginan." Jadi ditemukannya gelang yang dicari oleh Agus itu hasil kerja Asep karena dia yang mengizinkan kolam untuk dikuras oleh Agus. Gitu. Nah, begitu juga kita. Silakan. Nah, jadi gitu ya. Masuklah itu masuk. Jadi ketika si Agus ini sudah berupaya mengamalkan tarekat, melawan musuh-musuh yang menghalangi beribadah, da anger we teu bisa kapanggih gelang nama, teu bisa wusul ku eta teu ku ibadah urang teh. Bebeja deui we ka juraganana, Gusti abdi teh sakieu mampuhna. Ibadah teh sakieu tiasana, ngamalkeun suluk teh dugi ka dieu, mangga nyangakeun sadaya-daya ka Gusti. Aya dina contoh ieu mah Agusna nyarankeun supaya si kulahna dikuras. Terus juga asa teh kop atuh kuras we. Kop lawan atuh tah meureun. Leungitkeun naonana? Kagorengan-kagorenganana, rintangan-rintangan menuju Allah na kop leungitkeun. Ya, bisa jadi sih dibedahkeunana ku juragan Asep keneh. Dan meureun juragan Asep nu apal naon teh? Pangbedahanana, liangna, tempat pengurasanana coplokeun ku juragan Asep, leungit caina tah katingali we gelang. Tah kitu oge dina diajar wusul ka Allah. Ya, sanes ku amal urang tapi tetep we ku pertolongan jeung ku kanyaa Allah sehingga urang biasa wusul ka anjeunna. Antun hikmah ka 131 laula jamilu satrihi. Wallahu a'lam bishawab. Allah